marah atau mati. Woi, iya. Elah. Ya lu. Wah. Aduh. Siap baik. Ai buah-buah. Dulu itu jeung ieu Dewa Nur Cahya lebet deui kana wujud Semar Badraya. Rumaos diteuk-teuk sabariji. Diteuk-teuk opat teh laleungitan sing goreng jadi wujud. Mata kula gede hulu hirup teh. Jerak. Aduh. Uluh. Warek kagunakeun naon? Dul pamilis. Ora. Uluh. Eta hiji, dua.
rek teu bingung kumaha pan aing teh eleh. Oh, bener. Nah hanya di manehna nu ngagoler. Teu ngarti na teh. Hei. Aneh. Hei. Alah. Apa nu teh rumah sa eleh. Nah maneh jadi ngagoler, pokona mah hatur nuhun. Goblok sia. Alah. Lain menang kebahagiaan. Menang kebahagiaan euy dah. Kan baik. Aduh. Baik ah. Aduh, anjir loba lu. Loba kan. Waduh. Arjuna deleges eling. Aing diudag-udag di dia keribut. Wah, sia. Saya urang amartanya, ya. Mangsana ayeuna ku aing diancurkeun negara coba. Wah. Wah. Wah, hoi, siksa. Hoi, gelo, Nyaan teu asa. luar biasa eta tanaga sia. Woi, iya. Alah. Aduh. Maju sia kuraja. Nyaan sakila teh. Sia. Aduh. Mbah. Aduh. Mamam. Nah, mamam Cenah. Bere wae. Bere Ieu na bujur aing ye. Lapareun. Tah. Aya euy. Tah mamam. Aduh bau. Hah? Bau. Mau? Oke, mau mah. Taya mah keur aing hiji. Alah. Seger anu sorangan mah. Bau. Heueuh mingke lanan aya keneh loba ieu ge. Hei, nanti ke sakula warga. Nah, baseuh. Sarerea dulu. Ayo maju lawan. Hei, mama wakadu bon. Aing mau asa-asa datang citak we. Lah. Belah mana jelema euy? Eta belah kulon. Hah? Mana euy? Kulon. Ya, ya lu. Wah. Aduh. Saloyong. Dalog-dog. Cangkil. Ya. Engap meureun. Aduh. Engap. Hei. Nanaon. Alami bija deui ya. Aing mah kaduhung jajan baso heula aing. Walah. Gang. Alau. Tinggang ku batu aing.
Waduh recir goblok siang utahan kaing aduh sia teh utahan kaing goblok Gocir. aduh recir goblok jaing Kebersihan itu pangkalnya kesehatan. Sebagian dari iman. Awas bot, awas. Oh, ini telur teling. Dewek mah pangeunah-ngeunahna seuri nempo nu labuh. Ka dewek sing hati-hati kitu ka barudak. Katahan meureun. Puas ya goblok. Puas dora kati aing. Tuna lampah eta kacarios. Ieu opat satria Nur Banyu, Nur Bayu, Nur Geni, Nur Bumi. Nyaeta langsung lebet ka karaton nagara. Atuh Bima ti palih kulon. Kresna palih wetan, Arjuna palih kidul. Sami nyerangna atuh ieu parantos dugi ka pusir daya. Wala dia balad tamtama siluman selamin sampun masing pati tumakaning perlaya. Kantun iraja Syaha Sampurasun Denawa Ayah satria dulu opatan pikir malit kumaran di belak kanusa kanu ulah kaget dedemit itu muni rampag kieu satria ulah kaget tenawa kamu dikersa lama nada jamar pagi ulah kaget denawa Sang Hyang Jagat Netra kasumpingan ieu opat satria ieu nepi ka rampag ieu pendekar di mana ieu mun anjeun percaya ngaran kaula Sang Hyang Nur Banyu wih Sang Hyang dasar wajeng aing kaula Sang Hyang Nur Bayu kaula Sang Hyang Nur Geni kaula Sang Hyang Nur Bumi dulu itu ieu Sang Hyang nepi ka cing paru cenghis kawasuung jadi dek naon dek neangan gawe ente dek ngahiji jeung wing hayu urang koalisi jeung urang
Hancurkeun ieu dunya raja-raja urang cenah terlalu kabeh. Buta. Iya. Kaula lain dek babarengan ngahiji jeung anjeun, tapi rek ngusir anjeun ti tempat. Sabab anjeun ieu negara di jero negara. Sabaraha raja anu korban anu ngirim upeti ungah bulan ungah tahun. Iya kaula rubakan nangtukeun nasib sok urang perang giri gamana perang toya gamana. Giri gamana? Giri gamana perang sabda saling gunung. Toya gamana? Toya gamana perang sabda saling segala. Nem Pada jiloka permana anak menak tunggal anak menak. Urang pada nyekel sabuk bilang tatu adu telu ampar tiga. Nate ningali awak ngaing syakieu gedena. Sanajan gede anjeun, tapi ku ngahijina sararea sarua jeung anjeun gede. Moal teu ngeunah ieu ngarora keneh mangkeluk moal teu rarangu we tulangna. Tangtos keur meujeuhna enak atuh. Keur meujeuhna enang. Keur meujeuhna rumangu mangkaning aing teh kanibal delebeuki daging jelema teh. Sok gerahakan. Gerahakan anu ngaran Sang Hyang Nurbanyu Nur Geni Nur Bayu Nur Bumi. Sok sia Nur Saad ku aing dihakan ayeuna keneh ge mumuluk deuleu ieu isuk-isuk ieu aing akan daging jelema. Lajeng ieu Sang Hyang Jagat Netra Iya ge. nyalangapkeun bahamna. Malum denawa jangkung gede sihung rangeteng. Kalayan ngagunakeun aji gentrasewu. Ieu opat satria kasedot kana bahamna. Nyaeta digayem dugi cacing darorok dok tulang-tulangna. Doh. Awas ya baik. Ai boa-boa. Dulu itu si horeng opat satria bieu teh geuningan si Semar ieu meureun ku aing asa diadonan deui dihijikeun deui digayem teh. Beu pinter ta si eta. Tapi yakin geuningan ngan ukur kari wujudna ieu. Bangkena. Wah, sia ku aing dipais. Welo si eta. Tu aing lapar deui we ah. Pasti atuh Aing mah datan nirata ngademan sampurasun saha ewo pakule ngandrana Cahaya ngaran kaula Sang Hyang Dewa Nur Cahya. Ye. Naonana anu opat bieu panserna. Dulu itu si eta si Semar hebat. Anjeun teh panserna nu opat bieu. Nyaan dulu hebat mar maneh hese di akalanana hese di eneuk-eneukna ai kitu hedek naon maneh urang jogo jeung aing musik ulamani ngagugahkeun macan turu sia sidik aing keur teu naon-naon der dieleketek
Duh kaduhung aing ngaganggu si eta tah. Kaduhung Ampun nya tadina pangna diganggu teh supaya modar supaya ulah ngaganggu aing peke cu geuning matil. Hese dielek ketekna si Semar mah duh kudu kunaon nya elehna si Semar. Aing ada tengar ti eta mah diala ti gigir ti tareup ti tukang ti luhur ti anap teh sayaga. Kabeh awakna teh dikulilingku rahmat pitulung Pangeran Wungku da eta dikirna terus-terusan. Padkuruloha dikron kasiro teh aing ge nyaho. Dikir nu teu aya wates wangeunna. Saban kiceup, saban angse, saban deret ka kenca jeung ka katuhu teu leh eling. Aing apal Semar kana janji anjeunna sapanjang manusia cicing dina jalur anjeunna 5.000 malaikat dek ngaping maneh. Aing janji kitu baheula kokolot aing teh ila angin ka jalma iman takwa moal kuat ngagangguna. Aduh, tapi panasaran ayeuna coba urang jogo sok. Aing dek balik deui kana wujud aing. Lajeng ieu Dewa Nur Cahya lebet deui kana wujud Semar Badraraya. Tu geuningnya si eta mah. Sok jeung wujud dia mah nikmat dirasa lah. Sok euy. Urang sakti setan kumawasa moal leuwih mulya tibatan manusia sia. Aingnya sapanjang dunya ngadeg sia bakal terus ngagoda. Di dieu hartina pada jayana teh. Sakapeung aing sok eleh, sakapeung sia. Tapi sia nu pangpandeurina eleh. Wah eta. Dewek mah sabab naon? Boga wangsit. Heg. Aing moal ngaganggu dia, asa dia tong ngaganggu ngaing. Tapi lamun dia ngaganggu ngaing, dituar ku ngaing. Di luar yuk ah. Udah hari ini dia mah. Yuk di luar jeung aing, tuturkeun. Percis meri dek ngenog si eta mah ilumpang teh ukak-akak. Wah, sia aya iya. Ayo maju Kresna Bima Arjuna ningali ti katebihan. Yayi. Yayi kaula nun kula Yayi Bima onta tingali tadi katingali panginten ku salira rayi leres nggih nu lebet sabara urang satria opatan Sang Hyang Nur Banyu Nur Bayu Nur Geni Nur Bumi katuturukeun ku Sang Hyang Dewa Nur Cahya limaan tingali kaluar ti karaton saha si Semar geuning Kakang Semar hirup deui sia dan kitu teh leumpeuh Yuni sia diteuk-teuk sabariji cenah kumaha rumaos diteuk-teuk sabariji diteuk-teuk opat teh laleungitan sing goreng jadi wujud mata kula gede hulu hirup teh rumaos beunang kapangaruhan beunang ka Allah ulah kitu-kitu deui sapingkeun nanaonan Nyai ieu didegung-degungkeun atos rai atos tuman pingkeun ulah kitu sia ngajakeun pisan ka bida-bida atos Kang dayeuna mah kaula tos rumasa heuh ulah sakali-kali deui
ulah nepi ka kitu moal atos atuh Kang ngeus atos ya Kang tingali ayeuna mah pejabat ayeuna mah ngabalodor kabeh teuing Kang padahal atuh bagian aing nu kitu ulah sagala ku sorangan ting meuni kararitu cepot hampura kaula pot hampura cepot Kakang Semar Yayi kaula nu tuh numawi kedah dimumule oge eta ulu cupu Pandawa teh aing teu wani ka si Semar teu kumawani aing tapi ieu mah nepi ka ngahajakeun pisan lain sakali wae sia teh teu pinoda mah awas urang sok karasa sia bobot 1000 kati tenggelan aing dah meujeul deuleu luh kuatan kita pukul dari jauh pukul dari jauh mo coba ayo sok ajian kaula kekuatan kaula nyaeta Bayu Bajra aduh uluh warek kagunakeun naon dul pamilis walah hebat Bayu Bajra iya dul pamilih dengar sia saeutik kuama hebat ya aki-aki tenaga dalemna aduh ai lempang gerak tuwe kanyo kaula mah teu bisa neungeul ti kajauhan pot nya bapak aing mah aing geus biji mah cek aing oge aluh lalawora deuleu heueuh ngan jelema raeng di luar naon cenah tuh di kejauhan itu teh si Cepot Dawala teh anak Semar ai kitu ta eta ge anakna ge Sararakti meungpeung paningali jelema ka dewek si lain jeung dewek urang api-api gelut teungel ti kajauhan ceuk si lain teh Bayu Bajra dek juralit dewek ceuk dewek dul pamilis dor juralit ayeuna heueuh sok sorabutana sada toke kagencet sia mah kieu aka atuh buta mung hayang Semar ingat si eta mah mung eleh sok atulah kurang ngajar aing boga aji Bayu Bajra ngegeblek teh Bayu Bajra bakal ditibankeun ka diri maneh Bayu Bajra sekali sewa tah ayeuna si leung mah cing leuwih ti kitu dul pamilis tah sok ayeuna la ilaha illallah ayeuna goblok sok atuh bisa dibawanya deui maneh ayeuna pika geuleuheun sia mah Bayu Bajra
Tul pemilih. Tul pemilih. Wah. Tul pemilih. Dul Sumang. Dul pemilih. Hek, ngagoler weh. Saya hiji deui ti aing. Sok. Sabtarnyu. Sabtarnyu. Ya, Cing sok. penasti kersayang tumampara. Iya ge. Ieu denawa dijamak kakuatan Aji Sabtarnyu. Iya ge. Atuh paburisat jadi seuneu lir cika-cika si horeng ieu teh kumpulan tina nafsu-nafsu na Sang Hyang Rancasan nyaeta hiji dua ampun Semar, ampun. Kurang ajar sia. Saluhur-luhurna ge nu giruk moal burung amruk sia. Sagagah-gagahna ge nu murka moal burung cilaka. Sasakti-saktina jelema nu sulit pikir moal burung kacing cirihi. Kurang ajar. Sok deuleu. Ditunggu sia bongohna aing pek teangan.